Lain peuting mah nya. Jepang eta jeung mana nih? Ya eta mah kiper teh. Oh iya cing teh eta mah kiper. Oh, emangna atuh kiper eta nu ngatina saha Kang Mang eta teh. Teh hebat kumaha atuh. Tak jago ayeuna ngiperan ge eh. Oh, pira newak penalti kitu atuh. Si ieu ge bisaeun, si Usman ge atuh newak kitu sih teh. Eta mah dilatihna ge baheula teh ku mun teu salah ieu mah cekolot teh kiper Kroatia teh dilatihna teh ku Mang Unai mun teu salah mah euy. Nah, Mang Unai era 15. Aduh, tersangka euy deh mah. Da eta nyarita teh ciga nu inget ka indung nih. Tah ketek eh. Atuh kitu mah urang ge bari nutupan panon bisa cigana mah. Tarik keneh urang atuh nyepak kitu mah ieu mah nih. Lain, nah engke jeung peuting engke mana jeung mana tah? Kira-kira Yang peuting engke teh Spanyol. Jeung RW genep mun teu salah mah. Cing acer goblok ditanya teh sih mah. Ah. Goblok sih mah engke teh nanya ieu ditemalan kitu. Geus we goblok tong ngobrol deui jeung aing ah.